Syariat ditumpakan ku thoriqoh atau biasa bae wae, salat-salat rapi, puasa, zakat, di jerona aya ruh thoriqoh menuju hakikat. Saeutik-saeutik terus, makin hari makin hari diperbaiki, makin hari diperbaiki, makin lain deui caang. Terus hese nu hese terus bae nyana ngelengis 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 ngelengis, beki prak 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 prak. Es datang sakitu teh, datang sakitu, dibere sakitu teh, dibere sakitu, geus jeung jelema euweuh codeka, sebab diomongkeun sakitu, dipuji sakitu, geus ih okos nu hirup di atas rel menuju Allah. Dek milu bae di gerbong los teu milu bae nya mah terus bae plek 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 plek, tengah poe tengah peuting ereng-erengan, pareum listrik euweuh lampu, tapi di imahnya na di jerona aya lampuan. Ketika tengah peuting poek mongkleng buta rata, euweuh nu nyeungeut lampu, di jero imahnya na aya lampuan. Terlihatlah di luar sinar lampu tersebut melalui belahan-belahan, ronggang-ronggang, bolongan-bolongan. Batur nyahueun, oh aya cacaan tuh jandelana, tuh bebelahna, tuh sinar kalu. Kitu kene jelema nu menuju ka Gusti Allah. Saat batur maksiat ngaler ngidul, riba dan lain sebagainya, tapi nyana mah bersih tengah-tengah keur hiruk pikuk, di jero hatenya na aya nur ilahian, kadeuleu di ceuli, kadeuleu di bata, kadeuleu di uriung, kadeuleu nu neuleuna adalah batin masing-masing. Terasa berbeda jeung nu sejen, aya cacaan di dinya tuh teu bisa diomongkeun ku nu sejen ge, lantaran sarua jeung tadi tengah peuting poek mongkleng buta rata, pareum listrik di imah masing-masing poek, tapi di imah si eta mah aya caang, kadeuleu tina jandela, kadeuleu tina bobolong, kadeuleu aya caang. Batur nyahoeun imah itu mah caang. Caang tersebut eta adalah cacaang nu mantul di jero sehingga keluar kadeuleu caangna, percis kos jelema anu euweuh duniaan jero hatena, euweuh makhlukan jero hatena, euweuh nafsuan jero hatena, euweuh setanan jero hatena. Nah, aya cacaang ilahi kadeuleu ku mata hate batur, caang di dinya mah. Dibedakeun itu ge caang henteu, itu mah henteu, henteu, teu bisa di henteu teu kajenting batur anu henteu mengakui secara lisan, batin mah tetep ngaku caang nu sabenerna mah ngan gengsi doang.